Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Kita dilahirkan sebagai manusia, diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan kita. Sepatutnya kita selalu bersyukur kepadanya. Yang syukur itu yang sangat besar, diantaranya adalah nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap kita, yaitu nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan, sehingga kita bisa dikumpulkan di majelis ilmu pada malam Jumat kali ini. Tak lupa salawat serta salam kepada Nabi kita, yaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang telah menyebarluaskan agama Islam, agama Tauhid, sehingga kita dapat merasakan nikmatnya Islam ada di sekitar kita dan ada di antara kita. Untuk pengajian malam Jumat kali ini akan diisi oleh Ustaz Ridwan. Dipersilakan waktu dan tempatnya. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da, amma ba'du. Hadirin ikhwatu iman jamaah pangaosan Masjid Asy-Syifa, alhamdulillah dina wengi ieu urang sadayana tiasa riung ngumpul di ieu masjid ngerasakeun angkat di bumi masing-masing. Kantosna sadayana ieu teh mangrupikeun pitulung ti Allah Subhanahu wa taala. Sabab tanpa ayana pituluh sareng pitulung ti Allah, kesempatan anu aya tiasa janten ku urang disia-siakeun. Peluang pikeun meraih kebaikan-kebaikan tiasa janten sirna ti hareupeun urang, malah dimanfaatkeun ku jama-jama anu ku Allah dikaruniai. Kusabab kitu layak jeung pantas urang bersyukur kana padilah Allah Subhanahu wa taala ieu, sabab yakin nalika Allah Subhanahu wa taala nakdirkeun urang sadaya milampah hiji kahadean, mangka Allah Subhanahu wa taala badis nyiapkeun balasan anu setimpal, balasan upami diukur sareng keuntungan duniawi anu ku urang diusahakeun. Insyaallah naon perkara anu disiapkeun di sisi Allah Subhanahu wa taala eta langkung sae. Komeuni dina waktu wengi painten urang sadayana parantos lengseh tina berbagai macam aktivitas keseharian. Tetapi memang tak can beres, tapi urang ngahaja nyong caya waktu nyisihkeun waktu pikeun ibadah melalui thalabul ilmi, ieu teh bakal janten kasayan oge ka urang sadaya. Awak urang capek, kondisi urang lelah, tapi lamun dibawa ka masjid lelahna capena sok sanajan engke dina takna urang maos munggutan
bahkan timbra mungkin sare, insya Allah eta teh niatna urang geus dicaket ku Allah. Capek-capek tunduk-tunduk maksakeun sehat cenghar tapi teu aya karep ka masjid. Hadirin rahimakumullah, tina nilai anu sapatos kieu Allah baris memperhatikan, mempertimbangkan karena perjuangan orang hadir ka masjid ka Thalabul Ilmi. Tangtos hadirin sadayana ieu teh melewati berbagai macam tantangan jeung godaan-godaan anu biasa mata ngahalangan karena terwujudnya aktivitas Thalabul Ilmi sapatos kieu. Tah mudah-mudahan hadirna urang di masjid Allah Subhanahu wa taala mukakeun berbagai macam kehadiran-kehadiran anu nilai manfaatna tiasa karasakeun urang sadaya naha kalau kahirupan di alam dunia kiwari atanapi kalau kahirupan jaga sampeun urang nyaeta di akhirat. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, sakumaha anu parantos diuningakeun insyaallah kamo bahasan dina pangaosan wengi ayeuna sim kuring ngabantun bahasan tentang tafsir surat Al-Fatihah, di mana surat Al-Fatihah ieu teh mangrupakeun surat di antara surat-surat Al-Qur'an anu penulisanana aya di awal Qur'an, di awal kitab. Sok sanajan Al-Fatihah tersusun atarapi penyusunan penulisan di awal kitab, di awal Al-Qur'an, kan surat anu kahiji surat Al-Fatihah, kedua Al-Baqarah, anu terakhir surat An-Nas sebenarnya. Nah, bukan berarti surat Al-Fatihah teh merupakan surat anu pertama diturunkan Allah ka Nabi Muhammad sebagai wahyu. Sabab orang parantos pada ulingan ayat mana anu pertama kali ku Allah diturunkan melalui malaikat Jibril ka Nabi Muhammad sebagai wahyu. Nyaeta nalika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anjeunna tahannus nyata menyendiri di gua Hira, maka lungsur dirinya Nabi malaikat Jibril nyana wahyu ti Allah Subhanahu wa taala surat Al-Alaq ayat kahiji dugikeun ka ayat anu kalima. Tuh ternyata henteu sasurat kitunya anu pertama turun oke ieu teh engke biasa kasalang ku ayat anu sanes, kasalang ku surat anu sanes, sehingga hadirin rahimakumullah sok sanajan kasalang ku ayat ku surat anu sanes tapi rangkaian ayat dina hiji surat eta parantos ayat di Lauhil Mahfuz, sehingga Rasul ayeuna oge anu diseratkeun ku para sahabat di antarana Utsman eta teh ayat Al-Qur'an anu aya ayeuna eta teh mangrupakeun wahyu di Allah Subhanahu wa taala tentang tata letak jeung sajabana. Maka ieu di antara keagungan Al-Qur'an. Hadirin rahimakumullah, surat Al-Fatihah ieu teh mangrupakeun bubuka dina Al-Qur'an sehingga dinamai Al-Fatihah. Nah, surat Al-Fatihah disebut Al-Fatihah sabab ku surat eta Al-Qur'an dikalitan sehingga namina Al-Fatihah. Upami ninggal kana keterangan anu sanes aya hadis anu nyebatkeun Al-Fatihah oge ngagaduhan nami nyaeta sab'ul masani, 7 ayat anu diulang-ulang. Diulang-ulang di mana? Nyaeta nalika urang ngalaksanakeun salat, Al-Fatihah mangrupakeun bacaan anu wajib dibaca ku urang sadayana. Wajib setiap rakaat aya surat Al-Fatihah anu dibaca ku urang sadaya. Eta di mana urang sadaya ngalaksanakeun salat secara munfarid atanapi berjamaah ngan nalika imam macana nyaeta sir secara pelan-pelan gitu nya anu teu zahar. Tapi upami ayeuna urang salat berjamaah teras dina berjamaah eta anu di biasa dilaksanakeun nyaeta secara zahar, nyata secara terang-terangan atanapi dibaca ku imam jelas gitu nya awasan imam kurang kabaca
contohna dina salat maghrib teras ayeuna salat isya salat subuh, maka sebagai makmum aya kewajiban anu sanes naon cukup nyaeta ngupingkeun naon anu dibaca ku imam tadi. Jadi ulah ayeuna imam maca urang oge ngiringan maca sabab aya keterangan anu nyebutkeun di mana Al-Qur'an dibacakeun pastami'u lahu wa ansitu ta eta dinu salat gitu. Jadi lamun ayeuna salat berjamaah nyaeta salat anu jahar gitu nya anu tarif awasanana di aos ku imam ka kuping isya maghrib sareng subuh, maka makmum nyaeta dinu rakaat kahiji sareng rakaat kadua cekap mendengarkan tapi ngupingkeun awasan imam sehingga nalika engke imam lepat maca lepat awasan makmum aya kewajiban pikeun naon pikeun ngabenerkeun gitu naon anu dibaca ku imam tadi gitu. Tah lamun ayeuna makmum sasarangan membaca ayat di salat imam maca makmum maca, maka kumaha upami kejadian ayat-ayat anu dibaca salah ku imam cik rek di mana ayeuna ngabenerkeun imam anu lepat tadi. Nah, maka hadirin rahimakumullah, bacaan makmum nalika salat berjamaah anu zahar anu tarik ka kuping bacaan imamna, makmum cekap ngupingkeun naon anu dibaca ku imam tadi. Nah, ieu hadirin rahimakumullah di antawis Al-Fatihah disebut sab'ul masani sabab 7 ayat anu aya dina ayat Al-Qur'an dina Al-Fatihah ieu teh tos janten syarat kana ditarimana salat urang sadaya, sehingga lamun salat tanpa membaca Al-Fatihah tapi mendengarkan surat Al-Fatihah secara sempurna 7 ayat anu tadi teu dianggap sah salatna tapi teu sampurna. Lamun ayeuna urang berjamaah pas begitu orang takbir masbuk imam tos maca contohna alhamdulillahirabbil alamin, padahal kan alhamdulillah teh merupakan ayat anu kadua. Ayat anu kahijina bismillah, urang teu acan takbir imam tos maca alhamdulillah, berarti begitu orang takbir bismillah orang teu kabagian. Maka hadirin rahimakumullah wayahna nalika engke salam tambihan nyaeta ku berapa rakaat ketinggalan anak gitu. Lamun di rakaat kahiji tadi cekap tambahan 1 rakaat, amun di rakaat kedua nya orang nambahan 2 rakaat. Tah hadirin Allah eta Al-Fatihah. Jadi ulah kieu aduh senaya geus katinggalan bismillah jabani panjang keneh karek bismillah. Amun ayeuna urang takbir teu diitung rakaat rugi. Tah ulah aya basa kitu. Sabab naon? Rakaat anu tadi jeung imam anu urang imam tos alhamdulillah atapi tos kaditu urang tos ngiring salat insyaallah eta teh bakal dihitung ku Allah sebagai kahadean gitu. Jadi ulah ngantosan ke rakaat kadua geus aya di masjid tapi kalah nyantai heula nyaho HP heula jeung sajabana da kabuk senaya geus katinggalan Al-Fatihah geus katinggalan bismillah alhamdulillah moal ka ngiring salat rek buka heula WA jeung sajabana henteu kitu. Tapi nalika orang menemui imam sedang apa, maka lakukan sholat seperti yang sedang imam lakukan. Jadi apabila imam menuju maca naon orang takbir Allahu Akbar kirana tata kirang engke ditambihan nalika beres sholat anu disebut eta teh nyaeta masbuk gitu. Eta hadirin rahimakumullah tentang Al-Fatihah yang disebut sab'ul mathani kusabab Al-Fatihah ieu teh mangrupakeun ayat atau surat anu wajib hukumna dibaca dina surah dina salat gitu. Sementara ayeuna urang naon surat anu sanes sapertos saberesna waladolin amin eta teh hukumna sunat gitu. Sok sayang sunat eta teh sunnah Rasul gitu nya. Sok sanajan hukumna sunat tapi sunnah Rasul. Jadi sunnah Rasul urang wajib mengikuti gitu lamun Rasul ngajarkeun nya urang mengikuti. Sok sanajan sunat tetep we lakukeun ulah ieu kerusuh ieu da sunat ieu ditinggalkeun teu diaos kitu nya surat anu sanes selain Al-Fatihah. Eta hadirin rahimakumullah kecuali dinu rakaat ka-3 sareng ka-4 eta mah memang kitu nya teu aya kitu syariat pikeun maca surat anu lain saparangtosna urang membaca surat Al-Fatihah. Jadi cekap membaca surat Al-Fatihah di rakaat ka-3 sareng ka-4 mah gitu. Etalah secara hukum tentang Al-Fatihah. Janten disebut sab'ul masani sekali di kusabab 7 ayat ieu
ieu teh senantiasa diulang dina salat urang sadayana. Nah urang maca sendiri kana pi urang ngupingkeun bacaan imam nalika bacaan surat Al-Fatihah ieu sareng ayat anu sanes surat anu sanesna. Hadirin ahli pangaosan anu kusim kuring dipihormat, tafsir anu kusim kuring dicanak dina ieu kesempatan nyaeta tafsir As-Sa'di gitu. Upami lengkap namina teh Taisirul Karimir Rahman fi kalamil manan. Jadi ieu teh merupakan tafsir anu bisa disebut sok sanajan sederhana tapi mencakup bahasan-bahasan anu memang jero oge gitu nya pendalamanana gitu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Di dieu disebutkeun bismillah bismillah teh nyaeta abtadi'u bikulismillahi ta'ala. Dengan nama Allah. Naon anu dengan nama Allah? Jadi ketika orang mengucapkan bismillah dengan nama Allah, apa yang dengan nama Allah? Nah, yang disebut dengan nama Allah ini adalah setiap pekerjaan yang kita lakukan. Jadi upami ayeuna orang menulis contoh, rek nulis, tah ngucapkeun urang teh sebelum menulis bismillah heula. Hartosna naon? Kakabtu bismillahirrahmanirrahim. Simkuring nulis dengan menyebut nama Allah. Hartosna aya penyandaran akidah. Yang tiasana urang ayeuna nulis, tiasana urang barang damel, tiasana urang sagala rupa padamelan anu dipidamel moal tiasa kalakukeun lamun teu aya bantuan ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi moal mungkin kitu nya. Rek amalan naon bae, rek pagawean naon bae termasuk ibadah anu urang dilakukeun eta teh lamun Allah mun teu aya pertolongan ti Allah Subhanahu wa taala, maka hadirin rahimakumullah eta teh moal tiasa terwujud gitu. Tapi engke bisa jadi mana amalan anu kudu di bismillah heula jeung mana amalan anu teu aya syariat ti Rasul kedah maca bismillah di awalna gitu. Jadi ulah paheuli teu satiap padamelan, teu satiap amal ibadah aya bismillah heula pertamana gitu. Jadi mana ya anu aya bismillah? Tah di antarana keumuman padamelan-padamelan anu sifatna mubah gitu nya. Teu aya hukum ayeuna wajib, sunat jeung sajabana mubah. Contohna padamelan urang sadidinten tah angkat ke pasar, terus ayeuna urang nulis, urang angkat kerja jeung sajabana maca bismillah heula nalika keluar bumi teh. Maka hadirin rahimakumullah, ku ngucapkeun bismillah eta hartosna urang menyandarkan diri. Urang moal tiasa ngarakukeun naon anu rek urang dipidamel lamun teu aya bantuan Allah Subhanahu wa taala. Aku menyandarkan pekerjaanku ini dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi ucapan bismillah merupakan bentuk ketawaduan orang sadaya, mengakui kelemahan orang sadaya, dan mengakui keagungan Allah, kemahaperkasaan Allah, anu maha nakdirkeun sagala rupana. Eta hadirin rahimakumullah kalimat bismillah. Jadi bismillah teh ieu aya anu dibuang gitu secara hakikatna. Jadi lamun ayeuna urang ngucapkeun bismillah nalika rek damel atasna urang barang damel kalayan nama Allah. Urang angkat di bumi kalayan nama Allah. Itu maksudna mah gitu. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Nah, bismillah ayat abtadi'u bikulismillahi ta'ala. Aku memulai setiap sesuatu dengan nama Allah. Nama Allah anu mana? Kalimat ismun di dia nama, kemudian dimudofkeun, dihubungkeun jeung nama Allah. Hartosna seluruh nama Allah anu baik, anu disebut asmaul husna gitu. Jadi seluruh nama baik Allah anu disebut biasa urang sadayana akan di Al-Qur'an nyata asmaul husna. Sebab kamu Allah kan lillahil asmaul husna. Kepunyaan Allah asmaul husna, nama-nama yang baik. Jadi nama tersebut merupakan pencerminan dari sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Di dia disebutkan hadirin rahimakumullah. Sementara Allah anu bismillah, Allah naon disebut Allah wa al-ma'luhu. Allah teh nyaeta anu disembah, Tuhan al-ma'bud anu disembah, al-mustahaqul ibradihi bil ibadati,
anu ngabogaan hak pikeun disembah ku hambana secara tunggal. Hartosna manusia ngabogaan kewajiban pikeun nyembah ka Allah secara infiron gitu nya. Hartosna ngaesakeun Allah Subhanahu wa taala. Ulah sampai nalika ayeuna urang ibadah ka Allah tapi ibadah ka anu sanesna. Ulah sampai ayeuna urang ngabogaan kepercayaan yen Allah teh anu maha sagalana mampu ayeuna ngadatangkeun manfaat, mampu ngadatangkeun madorot. Di sajabani eta urang boga keyakinan aya makhluk anu sanes anu ngabogaan kamampuan pikeun ngadatangkeun kamanfaatan kana hirup urang jeung kana kamadorotan hirup urang sadaya. Lamun jalma ngabogaan sapotos kitu, hakosna ieu teh tos terjatuh kana perbuatan al-israfu billah nyata musyrik ka Allah Subhanahu wa taala. Eta hadirin rahimakumullah, jadi bismillahirrahmanirrahim. Jadi Allah nyata al-makluhu al-ma'budu, sesembahan anu disembah ku hambanya. Hartosna anu ngabogaan hak pikeun diibadahan ulah sampekeun ibadahna ka Allah teh dicampuran ku ibadah-ibadah ka anu saeutik. Sabab naon? Lima ittasofa bihi min sifatil uluhiyati wa hiya sifatul kamal. Sabab nami Allah mangrupakeun nama sifat anu disifati nyaeta ku sifat-sifat al-uluhiyah. Al-uluhiyah teh nyaeta pangeran anu disembah, nyaeta sifat anu sampurna. Hartosna Allah unggul ngan hiji-hijina anu ngabogaan sifat berbagai macam keunggulan anu teu dimiliki ku hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, sehingga khusus ibadah teh ngan unggul ka Allah unggul anu ngabogaan sifat anu sampurna tadi. Eta hadirin rahimakumullah kalimat bismillah gitu. Salajengna dina kalimat bismillah oge anu terakhir ar-Rahman ar-Rahim. Di dieu disebutkeun anu dimaksud ar-Rahmani ar-Rahimi ismani dalani ala annahu ta'ala dzurrahmati. Ar-Rahman ar-Rahim nyaeta dua nami dalani anu menunjukkan kedua nama ar-Rahman ar-Rahim tadi ala annahu ta'ala bahwasanya Allah Subhanahu wa taala dzurrahmatil wasi'atil azimah. Allah ngabogaan sifat rahmat anu luas al-alimah anu agung allati wasi'at kullu syai'in anu mana sifat rahmat Allah ieu teh mencakup kana sagala rupa wa ammat kullu hayyin jeung keuna ka setiap anu hirup. Hartosna kieu Allah disebut ar-Rahman ar-Rahim sabab Allah ngabogaan sifat Rahman jeung Rahim maha penyayang ka sadayana makhluk anu hirup gitu. Jadi teu aya makhluk anu hirup di alam dunya kiwari anu leupas tina kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Jadi nah jalma anu kafir, jalma anu mukmin, teras ayeuna tutumbuhan, teras ayeuna hewan, sagala rupa makhluk Allah anu hirup eta teh keuna ku rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi keuna kitu nya rahmat Allah mencakup ka setiap makhluk anu hirup tadi. Hartosna Allah teh dzurrahmatil wasi'atil azimah, ngabogaan sifat kasih sayang anu kacida pisan luasna, anu kacida pisan agungna, anu keuna ka setiap makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala, jalma baik anu iman baik anu kafir, teras ayeuna alam semesta sadayana eta ge keuna ku rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wa katabaha lil muttaqin, jeung sifat rahmat ieu teh dicatet ku Allah Subhanahu wa taala, dihususkeun ku Allah Subhanahu wa taala lil muttaqin, pikeun jalma-jalma anu takwa. Jadi tinu kalimat ar-Rahman ar-Rahim teh ngabogaan makna dua. Jadi ar-Rahman cenah teh lebih luas tibatan rahmatun, tibatan rahim. Sabab Rahman mangrupakeun isim anu berwajan fa'lan. Sapotos kieu, amun jalma anu ngamak godibun, jalma ieu anu ngamak godibun, tapi amun pemarah harusna jalma teh lain amak dina waktu hari tangguh memang ngabogaan sifat pemarah, maka lain godibun deui tapi godbanun gitu nya, sapotos rahmanun gitu. Godban mah jalma anu dipinuhi sifat teh sifat pemarah, eta godban paklanun. Maka rahman oge ngabogaan harti nyaeta zat anu dipinuhi ku rasa kanyaah ka hamba-hambana. Hartosna kalimat Rahman lebih mencakup umum.
kena ka jalma anu iman, kena ka jalma anu kafir oge. Sementara rahmatun di dieu disebutkeun wa katabaha lil muttaqina al muttabiina li anbiya'i wa rusulihi. Sementara sifat rahimah mangrupakeun sifat Allah anu dipasikeun pikeun jalma-jalma anu takwa anu senantiasa mengikuti li anbiya'i wa rusulihi kana kenabian jeung kana kerasulan Allah Subhanahu wa taala gitu. Jadi hadirin rahimakumullah, kanya Allah teh kabagi dua gitu. Aya anu katarima kurang di alam dunya kiwari nyata sifatna umum, tong boro-boro jalma anu iman, tong boro-boro jalma anu takwa, jalma kafir oge, jalma ateis oge anu teu ngabogaan anu teu bertuhan eta masih keneh ku Allah dibere kanya Allah Subhanahu wa taala. Senah hirup di alam dunia sarua jeung jalma anu iman gitu nya. Eta mah sarua tah maranehna meunang rezeki, maranehna meunang kenikmatan dunia ku sabab masihan ti Allah anu Allah teh ngabogaan sifat Ar-Rahman. Sementara Ar-Rahimah moal dipasikeun sabab naon Ar-Rahim khusus ku Allah dipaparinkeun bikeun jalma-jalma anu takwa anu hirupna senantiasa mengikuti kana jejak